aing na tu kaya sih teh. Hah? Aing di tengah. Siapa mati kamari main aing macan? Pesa lagi tangkurak. Hah? Pesa? Pesa orang iya mah. Bagus. Mendingan aing ngomong sumpah aing mah. Hayang dirasengan meureun ku aing. Iya tuh orang epain kan ya. Lu tong mandara sih teh. Tepkeun eh. Geus main-main lah banyak si Wibu. Kan bae tuh orang maek balik ke laeng dar. Naon anjing dar? Lemah. Bener aing mah lapar. Mending ulun dah tuh tah. Ulun. Tong dipaksa ke batu layangan balik sih mah. Ngomong we tengkurak yang main gitu. Lain yang main tengkurak kerasa ku sorangan beribet teung mah. Ih mane sumpah aing mah lila-lila ngusingkeun ke. Laparin sih teh. Tinggal balik aing boga rumah singgah. Heeh, boga imah. Keluarga? Naon maksudna mau keluarga? Heeh, nanya heula keluarga aya teh. Eueuh naon nih? Mane kita boga? Ih, enggak dong. Masih ada kelas. Saha, pan geus maot? Masih aya aing mah. Aki Hirujen Sarutobi yang baik hati dan tidak korupsi. Alah, aki-aki peot teungeul ku aing sakali ngajengkang anjing. Glut lah anjing jeung aing sampe meneng laki aing. Aki batur di aku sih mah. Glut lah anjing. Ayo aing mah emang gua sieun. Di luar hayu glutna melega. Tong sembunyi di balik susanoo lah. Ayo sok aing mah, nah make ulah sieun.